Neng Aden, Ujang, Nyai, ieu telemur teh baheula mah nyaok kanang maung, nyaok kanang babi. Ku sabab karuhun urang baheula nyaho bakal loba jelema nepi ka dijieun ieu lemur. Bari yeung can aya beko, can aya pacul. Itu ngaguaran gawir oge cukup kuleungeun. Da aya ilmuan kolot baheula. Nepi ka jadi rata, nyeun imah hayang panjang umur eueuh nu ku gedong. Lain teu kuateun jelema baheula nyeun gedongan hayang panjang umur. Da jelema nu imahna gedong mah kabeh pernah umur hirup-hirup geus paeh. Itu sok tingali jelema nu di astana tingali nya nu di ruang cangkangna jelema jahanap taneuh ti gigir taneuh diarug ti luhur taneuh dangan jelema paeh nu diarug kitu mah jara urang hirup-hirup teh nyieun imahna jahanap taneuh gigir ku temokan eta taneuh teh kentengna jati wangi taneuh wungkul hirup-hirup geus paeh teh itu madak jelema baheula mah yang panjang umur mung antara make taneuh tara nu baheula mah gigirna ku awi itu nya tihangna ku awi hanapna ku awi bilikna ku awi kentengna ge tara aya nu muku taneuh sok ku taneuh mah nya teh sok ponok umur komo ku jadi wangi sok ponok umur jadi ku taneuh mah nya kentengna ge ku awi dibeulah taplokeun ngaranna si Wahab budak ayeuna mah aya nu apaleun teh awi teh lamun ditaplok-taplok teh eta kenteng ngaranna si Wahab teu apa jang apa nya mata pernah yang umur nu baheula mah itu nya mata mun nganggaranan budak ulah si Wahab baheula sok dipake kenteng teh teh gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija wassalatu wassalamu ala rasulil huda wa ala alihi wa sahbihi limanihtada wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim bismillahirrahmanirrahim innallaha ya'murukum an tu'addul amanata ila ahliha al-ayah wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam idza matabnu adam in qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin au waladin sholih au ilmin bimunafihi. Kersana sohibul maksad sekeluargi hormatin pribados teka kantun kersana bapak rurah oge sami hormatin pribados teka kantun sesepuh agama sesepuh masyarakat bapak ibu hadirin wal hadirot anu sami nampak hadir mudah-mudahan kenging kemuliaan di Allah subhanahu wa ta'ala tipayun pribados sabada ngahaturkeun salam penghormatan teka kantun puji sareng syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala rahmat sareng salam kagungan Allah mugia izin mantena dilungsurkeun kana wadah rahmat Allah nuparantos dipasihkeun ka Kangjeng Rasul mudah-mudahan rahmat Allah nutos aya di Kangjeng Rasul kadorong kuawasan doa rahmat sareng salam ti urang mugia izin Allah eta rahmat sing tiasa leber anu leleberanana mudah-mudahan izin Allah dilungsurkeun ka urang sadaya ti dunya dugi ka alam akhirat khususna sohibul maksad jeung keluarga langkung utami napisan ka putrana anu nuju disyukurkeun sabada dihitanan mudah-mudahan ya murangkali sabada dihitanan seenggal damang tina dihitananana panjang yuswa sehat
Sae emutanana kanggo milarian ilmu kanggo bekal anjeuna dunya sareng akhirat. Alhamdulillah pada dasar hakikatna Allah Subhanahu wa taala dina ieu wengi nuju ngalungsurkeun kanyaah kadeudeuh ka urang sadaya, nuju ngalungsurkeun hidayah taufik ka urang sadaya, wirehna urang sadaya parantos rarido manah. Tiasa nyuntang waktos tina waktosna istirahat diganggu heula sakedap urang sami-sami ngadamel cengcelengan gugunuk bekel kanggo bekel lalakon hirup urang dua lalakon deui anu bakal kasorang anu ngango perantawisan sohibul bait sejamaksad syukuran sekaligus hajatan kanggo umat islama upami jalmi syukuran teh dilajengkeun kana hajatan eta kalebet kana jalmi takaburnya barulah teh nya dai syukuran teh nampikeun kana paparin Allah nu tos katampi ieu kapayuna mun teu aya kahoyong kitu upami kamari urang dipasihan hirup panginten enying ge hoyong hirup deui upami hoyong bahasa Arabna disebat hajat. Maka kasayanana dina ajaran agama Islam kanggo umat Islam upami syukuran teraskeun kana hajatan. Istilah bahasa santri lamun dipasihan teh sok kitu santri mah nu baheula tapi nuhun cenah pa wajibna minhu mun aya keneh tambahan deui ya kitu. Nuhun nu kamari isukan ge nyuhunkeun deui ta eta jalma Islam. Punten sareana nu hadir ya agama Islam. Ya, lumayanlah linglung-linglung oge urang teh ngaku Islamnya ada. Moal pati jejeg sateges nama parurah teh, ya. Sebab syarat mutlak lamun jalma ngangken Islam teh aya lima. Hiji ngawaskeun dua kalimah syahadat saumur hirup sakali-kalina, kedua teh tilu. Jadi ngawaskeun dua kalimah syahadat teh mung sakali. Kajaba lamun diruksak wajib didang dosan deui kodok namina. Kitu. Kadua salat sadinten sawengi. Ai sahur parurah sareng para ustad di dieu sadinten sawengi salat sabaraha kali cenah teh? Bu. Sabaraha kali, Pak? Lima. Mun bisa eureunkeun teh ustad. Prekeun tong dipakai di teh ustad. Teu aya kateranganana salat sapoe sabeuting lima kali teh aya. Nah sholat-sholat wae make diatur waktu abdi mah menaka terangan tina ajaran agama Islam sholat sadinten sawengi teh nu jelas saelingna kitu dina agama. Jadi sapoe-sapeuting teh sholat teh saelingna dan nu teu eling mah teu wajib sholat kitu sok saelingna we nu teu eling mah dipaksa-paksa ge moal bener jeung moal ditarima ku Allah nege. Betak sok aya nu sholat teteh magrib bungkul isya teu aya oh berarti nuju teh eling kenae ya kitu nu jelas elingna sok nya aya nu sholat teteh jumaah bungkul kan bae meureun elingna teh jumaah sabtu teh eling deui itu ngan pedah ibu ibu-ibu kedah gaduh emutan upami ibu kagungan caroge misalnya sholatnya jumaah hungkul berarti elingnya itu pada jumaah di sabtu nepi ke kamis mati eling ridho di kekepan kecil mati eling tinggal kita hungkul itu malah ya kamu diurang upami jalma anu eling sholatnya tepuguh hitungan anak ini namanya maghrib lebat ke masjid lebat ke masjid pangpayuna kahiji sholat sunat syukrul wudu dua tahiyatul masjid tilu sholat qobla kaopat sholat wajib kalima sholat ba'da ku maghrib geges angges kabeh tong aneh muntatangga isya uwuh dalima anak-anak ngges nu salah ustad tak itu teteh ulah lawara nu matak saelingna weh sholat mah itu iya hakiki ilmu kolot beda jeng nungar oranya ainu di bawah usia 50 kahanap mah ya jelas kadang-kadang ilmu hanya sebatas jadi alat pikeun ngantur hawa nafsu pribadina matak dina alfiah kitu
Irfa bikanal mubtadasman wal khobar tan sibuhu kakana Sayyidan Umar. Saya kenal dia. Namun dina imriti warofaul mubtadaan bil ibtida kada karopun hobarin dil mubtada. Setiap para remaja kahayang nak ngapak langit kemampuan mak nol. Itu. Lamun ceramah budak ngora sakali ceramah teh hayang langsung eling kabeh hayang eling henteu aya dalilna. Kudratullahi ijaj wa kudratul abdi kasbun. Kemampuan jalma sanajan ilmu na ngapak langit nganepi ka pelebah usaha. Hidayah taufik Allah nu kagungan. Itu wajar aikah yang manut tadi irfa nya. Ngapak langit urang hayang kawas rasul ah beda bibit komo moal ka tepi nya itu da kadang-kadang urang Indonesia ge ngapal-ngapal sejarah teh semet jaman Belanda we ka dieunakeun ka ditunakeun mah teu apaleun itu tapi lamun apal kana sumber ti mimiti moal aneh kajadian urang Indonesia itu nya nagara Indonesia teh tadina teh kosong. Itu aya jelemaan baheula nama kakarek aya teh tongeret itu kasir baheula kusabab nagara urang nagara subur apaleun jalma palalinter nu panggeulana asup ka Indonesia teh India panggeulana nu ngeusian nagara urang teh urang India tuturkeun ku Cina bus ka Indonesia jadi nu ngeusian urang Indonesia teh India jeung Cina. Aina nungtut laloba di teh ada bibit teh ya karawin India jeung Cina anakna Indonesia matak disebut nage Indo jelema campuran eta kieu bentukna ge jangkung henteu penek henteu bodas henteu hideung henteu bener henteu edan henteu eta Indo dibawa kitu dibawa kieu ge hese jelema Indo mah. Di adanan cek ustad hayala sholah maracul weh anggar tak itu Indo mah teteh cek RT wayahna weh sina bagian ngarona mah kudung ngararona hare es weh tong aneh Indo jelma tika luhur tengah pungkan abtin apa gitu ayin nabi mah tong diomong-omong de pukungan di jijina lu bener naga etak Allah Ta'ala tingawitan ngadamel jalmi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nepi ka poe ieu can pernah Allah nyen jelema bener dua encan ya nu bener teh ngan hiji-hijina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apan sok diaos ku urang ciri jelema bener cek Allah assalamu alayka kalimatna ge mufrad assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum keselamatan kami alaika keur anjeun Muhammad sorangan mulai dibere komo urang tamakan mah duh wawuhun ge henteu itu ayuhan nabi wa nabi kami wa rahmatullahi jeung kasenangan kami wa barokatuh jeung kaawetan kami loba jelema nyebutkeun barokah ditanyakeun ai basa Sunda barokah naon barokah mah barokah eta Ustaz linglung teteh barokah teh awet itu ya kasalametan aya di nabi itu teu aya dalil dina agama assalamu ala adam assalamu ala ibrahim teu aya assalamu alayka ayuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh rahmat Allah jeung kasalametan Allah teh kasenangan Allah khusus ka Nabi Muhammad teu aya nu dibere masing Nabi Adam mage. Jelema nu bener ngan eta-etana matak dijieun age jelema asli Nabi Muhammad panghelana ya panghelana aya Allah ditulis Allah seten beh dieu tadi nama buleud hu hartina Allah asal muasal kalimat Allahu tadina buleud jang hu hartina Allah terus Allah nyieun jelema asli Nabi Muhammad kusabab Allah nyieun Nabi Muhammad maka yeuhu ditambahan ku lam jadi la hu la Muhammad hu Allah itu tadi nah tambahan ku hamzah jadi Allah mun aya nyebut Allah bener lamun nyebutkeun salah teu ngaji kitu teteh kusabab akibat teka tepi ku ilmuna salah saya doraka lain salah ilmu urang nu hanap itu
urang ajak tetangga kana salat anger betul daekeun lain tetangga bedegongan ilmu nu aya di urang ipis kene matak cuk urang Gusti geuning ilmu teh ngan sakieu kieuna cacakan ngajak jalma nu sarua dahar sangu geus teu dianggap komo mun ngajak salat ka munding itu lain bedegongan ilmu nu aya di urang ipis lamun alus mah entong-entong haya ala salat ngaringkang ustad ka masjid mun teu ngaburusut itu dan Nabi gacara pernah maksa tak iya Islam nuka pernah ku Aldi Aldi nyariwaskan ilmu Allah lain menang panimu lain menang kurah koreh tina YouTube lain nyerakin itu awas uah pasantren diajar ngaliwet bahala mimiti asup ke pasantren tahun 63 ya panggulana nyabak kitab sapinah pang letik-letikna kitab sapinah karya Indonesia di Mekah mulai sapinah ya urangna urang Jawa Timur ngarang kitab sapinah di Batavia disebar luas kenana di Banten eta kitab sapinah masing adu-adugan ke Mekah ke Madinah oke nenangan sapinah mulai iya kitab sapinah hiji ilmu Allah galian tina Al-Quran disesuaikan jeung lingkungan urang mata klamun jama diapalin kadinya keterangan-keterangan loba nu direkayasa lalajo ti nagara batur nu teu pernah nyen kitab kade ka barudak ngora ya diurang ge loba ilmu teu ada denya ke nagara batur Mekah harideng deh boro-boro Kangjeng Nabi 40 tahun di Mekah diangkat diisrokeun dimirajkeun turun ke alam dunya boga gelar rasul satahun setengah ngalih ke Madinah tarolah urang Mekah teh guru Islamna teh ngan satahun setengah kira-kira lamun asup ka sakola satahun setengah jadi dosen moal tingali ibadah urang Mekah mangantos silih sungkur wungkul bukan satahun setengah tingali Madinah nu 21 tahun setengah eih adab urang Madinah mah angeus elmuna jelema nu mau ngahaji di Mekah suladu teh nincak kana hulu batur ge teh nyaon adab teh takrama taraweh nu ditinggalikeun ka Indonesia teh Mekah weh geus teu katurutan urang Madinah itu maca kurang urang Mekah tingali nu tarawehna nu ngomeng-ngomeng sorban aya nu gagaro wae aya dina sapinah mah dua kali ngagaro teh batal salat eueuh di Mekah mah badak untung teh silih sungkur oge itu ya tah jelema asli harita Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata abdi mah dugi kadanget ieu ge can apal kana rupana jalmi bro teh acan nya moal aya nu apaleun kana rupa jelema ieu wati Allah nu nyieuna duka barurahma bapa ibu nu hadir terang teh jalmi bu bingungnya akibat bodoh al jahil tadulu ala sako jelema bodoh masuk linglung mun ditaros bapa ibu terang teh jalmi ngahuleng ge aing ngajawab terang bising salah aing ngajawab teu terang aing urang saha da kitu akibat linglung ge teh bodoh teh teh nya sategesna moal aya nu apalin kana rupana jalma iwati Allah taala nu ngadamelna punten ulah ngece ngaji tauhid ngaji kolot nya hakiki ieu dina Islam ari ieu nu haladir di dieu jelema lain lain kitu jeung hakiki mah teu teu pa abdi gaduh keyakinan dina ajaran agama Islam amun anu potongan model kieu bentuk model kieu sanajan ilmu na ngapak langit ibadah kawas malaikat panterangan potongan kieu mau moal dikasawargakeun dilaeun sawarga nempo bentuk kieu bener lain here moal dikasawargakeun masing adug-adugan oge bentuk kieu mah sawarga meulik narima potongan kieu komo model aki-aki mah jelema leukeun nah di dunia we geus dilaku komo di ditu itu moal mualik kasawargakeun potongan kieu mah pak gitu naon atuh nu katingali ku urang ieu nu katingali cing jarentul mah lain jelema tapi wadahna wadah jalmi kulit daging urat tulang lain jelema tapi wadah jelema di mana jalma tos tebetaheun dina wadahna kaluar disebat maot tah jelema mah nu bijil matak moal aya nu apaleun iwati Allah taala nu galatak galetek mah cangkangna matak sok diparijeun itu jung anu nyangsarakeun ka jelema lain jelema na wadahna
Nah, hayang dahar, sare, nginum, hayang imah, hayang mobil, hayang duit. Lain jelema, wadahna. Mata kalau pinter. Lamun model kieu dikasawargakeun, sangsara disawarga gesok, lamun teu dalahar di ditu. Lamun teu nyarawah deui. Lamun teu daragang, nu hayang jadi RT, nu hayang jadi RW. Da hayang dadaharan jerona. Mata kalau pinter laan cangkangna nu ngaribetkeun tinggal jelemana teu aya di ditu Alfamart Indomaret pasar teu aya warung kejo da geus sumayang dahar itu nu matakna kieu mah cangkangna kulit daging urat tulang asana tina cai seuneu angin taneuh dihijikeun ku Allah jadi kulit daging urat tulang eta lain jelema tapi wadahna moal aya jelema nu apalin kanu maot. Ya, da jelema mah teu anu pae. Aya ge maot. Itu kadang-kadang urang Sunda teh ku bahasa kitu ge lieureun teh. Da buh teu ngarti teh. Ai maot jeung pae beda jeda. Ari pae mata-mata riwayat. Sapi munding entog hayam eta pae. Naon sabna teu aya kelanjutan ka ituna. Lamun munding geus pae di alam dunya teh aya urusan ka itu. Sugan aya dina ajaran agama Islam malaikat nanya munding pae. Henteu. Nah, da teu nepi ka ditu. Da kitu, ya. Itu matak jelema mah maot. Naon ai maot? Ngalih pindah jelema mah. Dipindah-pindah. Naon sabna dina dada jelema teh aya sifat nu dalapan. Amarah, loamah, sawiah, mulhamah, rodiah, kamilah jeung mutmainnah. Watekna pusingan, aralan, tepayaan, cegekan, goreng adat, gede amek eta watek jelema ti dituna. Mata kalau menjelma di alam dunia teh ngamak-ngamak acan eta lain jelema, jurig. Gitu. Nya. Bahan ti dituna. Allah apaleun? Kusab jalma teu betahan ku Allah dianteur da urang buatanana. Allah pangpayuna ngadamel jalmi teh di sawarga. Henteu ditamakan. Naon sabna Allah ge apaleun kasebut jelema di dieun di dieu mah burung sangsara wae. Rudet pusing di dieu mah eta salah nyieun. Supaya genah jelema matak nyieun teh di sawarga. Nabi Adam. Nya, pangheulana Allah nyieun jelema aya cangkangan awas urang kieu teh lalaki. Nabi Adam alaihi salam tadina mah moal nyieun awewe, ribet. Ribet. Pangheulana teh nyieun teh lalaki unggul. Nya. Han ku sawab jelema mah pusingan Nabi Adam di sawarga oge loba nanaon. Heta jelema mah tara barang dahar masing loba nanaon oge. Kuleng jendul we Nabi Adam di sawarga. Malaikat Jibril laporan ka Allah Gusti geuning hulipah Gusti sawarga teh hulang-hulang. Aisyah kudu cecengiran. Sanesna atuh katingalina meuni jiga riweuh hapan ieu teh. Ya, jelema mah tong disawargakeun jeung malaikat, rame teu rame seuteun aya-aya batur. Si Allah batur mah da anak cecengiran jeung saha. Cumuhun jeung Gusti hawatos e abdi ka hulipah Gusti. Komo aing nganu nyieuna? Kitu. Ceuk Allah, bari kumaha tuh Gusti? Ngajedog tong pipiluun. Kumaha aing geus? Itu. Matak Allah ngadamal nu kadua ti mana minasulbi wataroib. Cek Allah ka Nabi Adam nangkub jeung Adam, nangkub jeung Nabi Adam, pencet tulang tongongna Nabi Adam ngajuru. Bijil anakna awewe Siti Hawa alaihi salam eta minasulbi wataroib. Nya. Matak saur agama anu gaduh putra mah pameget ibu mah teu aya nu gaduh putra. Doraka lamun awewe ngaku ieu anak abdi eta doraka ngaku barang batur. Nya, nu gaduh putra mah bapakna minasulbi wa taroib. Itu. Matak sanajan agama jeung dari gama nagara oge teu aya nu ngameunangkeun ibu-ibu ngaku anak der bawa ke pengadilan moal meunang. Paling aya di nagara oge ibu mah hak asuh, hak ngaku anak moal bisa. Sok tinggalikeun di mana nikahkeun ya bapak gaduh putra istri dipareng ku Allah tos dewasa tepang jodoh inung nama pi dua poin dikawinkeun oke geus gegentetane jeung pangantin awewe teh eta kurang gideng soalna bapak nama nyantai we dere teh nepi ka diakadan kajen ngareneng jeung pangantin moal ditanya inung nama nah, lain anakna tapi bapakna lamun di Bandung keneh jam salapan usum diakadan
pangulu kajian balik jeung tibatan di akadan make indung nya. Nah, lain anakna. Mata kada mah ibu-ibu mah lamun gegeningan jeung pangandik kurang kaera weh. Cek urang ditanya moal make cicing di dinya mun init ka sawah. Da bapakna mah masih di Jakarta burung di daguan datangna. Daya putra mah kagungan ramana. Matak iya ge kade eta Saibul Bait putra. Untung ngandalkeun inungna. Inna Allaha ya'murukum antu adul amanah. Putra teh sanes nu bapa, sanes nu ibu, da teu aya jelema nu mampu nyieun jelema. Nu ngadamel jalmi mah Allah. Itu. Matak gubrak lahir ka alam dunya antu adul amanah. Titip ye jelema ceuk Allah ka saha ka bapana. Nyusuan kewajiban bapakna. Peperihan reneh teu kuat. Atau nyusuan ngamandian teh ulah lalawara hakiki hukum teh kewajiban bapakna. Ibu mah gede jasa. Hamil teu aya lalaki nu mampu hamil tiba heula nepi ka ayeuna. Salah. Itu matak baheula pan ditawarkeun ku Allah. Hei jelema awewe lalaki cung sanes sanggupreuneuh. Muriang lalaki mah ditanya tidak rene teh monokan diukna keterusna kabur karena mah itu ibu-ibu nyaheun da butuh meureun ku lalaki bisi gempar ke lalaki aing jeung ya matak dibelaan ku ibu-ibu breng we ibu-ibu ngacung ceuk kalau sate teh nu ngacung abdi grup di kangna ceuk kalau nanaona sia make ngararacung naon teh abdi sangem hamil tah eta teh hamil teh ka sami ibu-ibu tadina lekeun deh. Lalaki wae soak ieu mah ngaracung. Itu. Audi sangem hamil. Nya lalaki ge boga kaera mah nya banyak aya awewe lemah ngacung aya lalaki henteu. Matak breng lalaki ge ngaracung. Brengan ngacungna setengah tihang. Itu lalaki ya. Ceuk kalo geuning sia ge ngararacung, tapi Gusti abdi mah ngacung ge setengah. Ngaca mah ngacung setengah. Tetep Gusti abdi mah ari hamil mah alim. Moal kiat geuning ngacung abdi mah jeung tibatan hamil mah kajeun burut we matak sok aya pameget anu burut liah sula ataa dulu neangan jalan adil-adilan ibu-ibu hamil bapak-bapak burut teh mangga kana bade burut abdi mah sangeut ulah sulit ulah reneuh mung burut mung jelasnya nak atau tibang selawe kilo mah wajar lah jeng beda jelma burut mah gagah nek boga duit nek boga hente gitu ayah jelma lumpang ngeyengkeng di burut mah eh mangga kanu bade ulah sulit teh itu nya ulah incu dengan ta duit kaki itu dibere kanyut letik ya aki-aki teuyahan gitu ayo gitu mah tuh gede-gede kanyut cowen incu ya mangga anda di pangker pilih badai mangga 15 kiloan udah di tukang malah oh mau burung mau burung pesen calana aja juga nama mau ayah dagangan gitu sejarah nate Saibul Bait saur Allah gitu. Ieu jelema teh meunang nyieun kami jeung nu kami. Antu adul amanah titipkeun ka ramana. Saur Allah mihape kami ieu jelema umurna geringna cageurna rejeki jodo jeung mautna tanggung jawab kami. Allah mah kitu mihape. Hei bapana mihape jelema umurna geringna cageurna rejekina jodoh jeung mautna eta urusan Allah tong pipiluun matak lamun aya hiji bapa insyaallah bingung we di mana rejekina ya budak murtad teteh berarti teu percaya ka Allah moal Allah nyeun jelema aya beuteungan lamun teu sanggup jeung rejekina ditu manya ikuuk tara ka mana-mana lintuh itu komo jelema anu karomna bani Adam jauh luih mulia tibatan kuuk nama kikeung matak cek Allah Allahu dunuka kami bakal ngajadikeun kana naon nu aya dina hatena ta jalma mun hariwang ku duit sangsara we saumur-umur ge sabab ka hariwang temus dina hate sarwa jeung nangtang kasangsaraan tong hariwang itu ya eta diantawisna
tumaros rama na ka Gusti, naon atu Gusti nu diamanatkeun ka abdi, daya nu kedah emut pa. Ya, sing inget hei bapakna, ieu jelema ti kami dikaanjeunkeun teh teu mawa dosa satungtung buuk-buuk acan. Awas lamun awal akhir ieu budak dicokot ti ku kami mawa dosa, wayahna bapakna kudu tanggung jawab. Ieu nu paling berat ya, Bu. Itu lamun dicontohkeun mah bab tasbih diupamakeun kana lawon. Cek Allah ta kami mere lawon bodas. Sok nek dianggo lancingan, dianggo acuk, dianggo sorban, dipake lapek. Tapi awas lamun dicokot di ku kami ieu lawon belang kumaha balik hideung diteungeulan nur ka pihapeanana. Ieu panu berat teh. Lain dahar sareng nginumna. Teu aya judulna. Rumah tangga teu pabeulit jeung duit. Teu aya. Upami bapak gaduh istri entong hiji lah entong gue kuatin 15 nah jelma mulia ukur hiji eh gak sisit hirup ah ya mah jelma kamalacin biakarep itu hari hayang ke sawarga disebutan rasul apaan je kalau ini arsana ka sahida tuh jelma bener tempok Muhammad rasul Allah jelma bener mah kang jo rasul gaduh istri nage 12 itu cekalo sahida itu mere contoh ke umat Islam itu mah rasul 12 pandai atuh urang muslim muslimat ka kareka lohuma bagong ajikan hiji nya mah di aku mejeuna 700 nabi mah jasa selawat hiji urang hiji da lain nabi urang mah kudu 70 tasbih mah nepi ka paregat ka karek seimbang jeung selawat nabi hiji itu ya gaduh istri gak gitu ya mah ayang nurutan rasul bawa majikan hiji kalah tumang rupa di umur aja baru itu mah nyaran kawin pan ramo telumuh mana cingir na mana kalingking jajangkung na curuk na mana jempol na kanyahoan nangis bagai salaki dihantem ngored dihantem tanur ngaramet monokan nupanyang nepi kapahili mana cingir mana jempol kalah amuradul itu cek lelaki bari udud bari tangah jelah indah pemajikan dan nyaran panggih mantu kiu-kiu ya gitu nah aja na ngus diimahan diberi daharan kalah kiu tak sok ngahuleng nama gitu dipicun ngus ewe inung bapak na dirawatan kusut matak sok ayae pamagat manu setruk kadada mikiran komo lamun diparak ku aing diimakan di lomarian nya meneh salangan nanti buku potongan gitu nah ada rasul mah 12 sana ge garaya we datara kawas awe urang dog-dog gigi gaju ka dia tar terang rame terawat ke sawah ke kebunan naon anda loh tenita sak-sak syukur itu nyak lelaki teraya nunita syukur bu itu pangorat gentara itu mah sayong nyaruksak itu matak pamagat malam nyanyabaan ke sange ke bebarengan jeng pengajikan teh sange dah lelaki jelma normal berboga di duluan ya bebarengan kasih uang dari pengajikan orang turun tina angkot nah ngareret nu di terminal teh beda nengang nu orang matak sok langsung nge nguliwat lelaki maka bujur angkot itu ngisdah yang ngantir deh ya ruksak pengajikan aing itu ada tak iya jang wih deh tah Nabi Muhammad mah tadi nage gitu matak sahur parurah tadi gitu laulaka laulaka lama kholaktul aflak illa bi Muhammadin saya salam mual aya bumi langit sawarga naraka katit pangusina komo urang mah ya mah kagok jijunan di jarian jelma seten sama uwa tingcabakun ada mal bener di gitu di kaya tuh soak ustad ke ya kaksikir tadi ustadnya dongkap kadi kumaha cina pajangan abdi mengajak sholat teh wat hararese tetangga teh salah maneh dad itu kurang pemikiran tadina ngabubuting nafsu
Nagu nafsu cek nabi walayap alusayan ila bilmihi lamun migawe hiji perkara tetempo lah pibuahkan mua itu lamun urang dikinyin masjid papai lah tetangga sabara hiji tetangga nusok sholat acena ayah genepan coba nyin masjid de genepanen tanah mua lobating ruksak modal mua sabaraha gede nyina tereh usi na pinuh nukitu barokah tetangga sholat obatan nyin masjid ukuran 20 ke 20 nya salah ustad sidik kewuh tadi nage itu nama WKD bilih kage nganting masjid bongkar weh sapali daripada ngelelebar lahan gitu aja kade Islam agama pang bijak-bijak nanti Allah Ta'ala nage itu Allah tuh muji-muji kanu sok ibadah Allah tuh ngewagen kanu tara ibadah namun sahabna dua nanage buatan Allah Al-Quran nu 30 jud dilebet nanti ngan dua tetilu te opat te isi Al-Quran te inti kentong mapa-mapa sejarah sejen kesimpulan isi Al-Quran nu 30 jud dengan dua hiji Al-Quran nyaritakan jalan bener kaituna ka sawarga dua Al-Quran nyaritakan jalan salah kaituna ka neraka dengan sakitu cek Allah cek nuboga na in nadina kalimat nage in jang lain ida beda in jang ida beda ya ari in ma program ari ida ma instruksi tadi barurah terangan ya ari program ma urdes ari instruksi ma pajak mata lamun jelma boga hutang pajak saja lompat ke langit ke tujuh belum diberi ku RT mun RT na ya jangan na ya wah majore wah hiji malah itu tapi urdes na kajian RT mui oke nape sakaya ah tadi bare mal dibui program agama Islam turun ti Allah Ta'ala ke alam dunia khusus ke jelma ti Allah Ta'ala na lain instruksi tapi program in hei jalma-jalma kami buka dua jalan hiji jalan bener kaituna ke sawarga dua jalan salah kaituna ke neraka in cek Allah gitu naun in teh sok parili kamana nu kira-kira katanagaan tong sok maksakeun maneh kira-kira teh katanagaan mah kitu teteh ieu ti Allah nah keki Allah boga sawarga jeung neraka wal jannatu hakun wan naru hakun kami mah sawarga jeung neraka ngan mangnyeunkeun wungkul eta mah hak maraneh sawarga hak aranjeun neraka hak aranjeun kamana we nu kira-kira kabedag kana ustad mah ngomongna naon oge dalin anuna itu urang hayang kana neraka ya kana neraka demal ulahkeun cek Allah gempek gitu nya urang geus hayang ka sawarga nya kira-kira boga naon hayang ka sawarga kitu murah gitu ibu bade kana neraka ya cek Allahna bisi arek ya gue ya bade ibu kana neraka alim abdi gaduh keyakinan ibu-ibu bapak-bapak ditawisan neraka sadayana ge nyebatkeun alim eta teh alim teh lain luhur ilmu kuat iman lain alim setenan kana neraka can apal kieuna boa lamun geus apal kieuna mah hayang boa tong sok tau di alim wae kadua sok disingsieunan ustad tapi omonganna ustad teh kondisinya neraka teh panas dawa neraka tiis teh kudu diomong-omong gitu mata kabdi mah terus terang eh ya ngabejaan aslina ulah mang-mang cuk barudak korama sing kuat prinsip itu nungara neraka teh hiji lalega untung sin padat bilih badai kadinya gitu neraka teh luas jero di tujuh lapis itu bisi kalau baan jelema kadua na hayang kadinya mah henteu rese henteu dikarcis itu katilu na loba batur kaopat na haneuteun teu aya jelema di neraka kabulusan teu aya haneuteun gitu asli na neraka teh hiji lega dua loba batur kadituna teh dikarcis kaopatna haneuteun sok pikir-pikir engke di ditu lah kasawarga marese leuing sieunan bisi urang pangangguran itu
Mata kalau dia malah mau nawaran ningali karena usahana. Lamun jelema tukang kurah koreng ngarame tong nawaran kapal. Da moal ka beuli masih ngadu-gadugan ge. Cengek we sesuai. Calangap sugan. Gitu. Ibu bade meser cengek mah burung bade da katanagaan ku ladang nya Bu. Tapi lamun ibu kuling ngarame di tawisan kapal ngece ka aing tu pan. Itu aina urang dina keadilan Allah jaga di akhirat Allah boga sawarga jeung neraka. Ah kira-kira nu katanagaan ku urang we moal nawaran nu mahal-mahal nu murah nu katanagaan ku urang bade ka neraka rarasaan ka neraka mah mau burung katanagaan. Sok lah katanagaan lah ka neraka mah nya ka sawarga mah kudu mikir dua kali modalna hiji jauh nya kasawarga mah jauh entong-entong ditamakan di arah-arah masar kasawarga tingali dina kitab Situl Kiamah nya di arah-arah masar ka alun-alun sawarga encan kasawarga mah ka itu naik di ojeg ieu mah nepi ka alun-alun heulaanan di arah-arah masar ka alun-alun sawarga teh lalakon 3000 tahun kana Avanza polgas teu direm pisan 3000 tahun teh aina jelema di alam dunya teh gablek sapeda-sapeda acan hayang ka sawarga ne kukumahan kudu ngarumasakeun maneh kitu kadinya we kana caket ka neraka ka sawarga mah jumna ka sawarga ne ge ka sawarga ge dipariksa saurang-saurang watukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun wal walam. Ibu sokaraos yasin itu untung teu apal jerona eta nya eta jiga na teh nyantai ya lamun apal kana jerona eta lamun teu dicoret ayat eta pusing ada nyana itu bima jeung sakabeh perkara yaksibuna anu kantos dipidamal ku urang aina di alam dunya ti luhur saujung rambut ti handap sausap dampal tukallimuna bakal ditaros gendei kitu aki-aki aya nu maot datang ka ditu karek jol ge langsung ditanya can ngarengap-rengap ajan itu da di alam dunya ge sulit teh teneangan jelema jujur teh ba tapi teh nyaho lamun eta teh nipu geus biasa dipake teh ya. Sok aya nu kieu pan aki-aki nanya gini, "Jang, naon wadah?" Sakana kitu nya. Ngajal teh teh urat. Abdi mah cenah rebo, tah eta teh tukang tipu ngaranna. Ngamak tukang tipu, ai kitu waktu bijil ka alam dunya geus inget rebo sing. Barang bijil boro-boro ka inget rebo luhur handap ka leuwih kidul teh apa na geus gede make nyaho rebo. Tah eta tukang tipu. Itu cek Nabi mantak kabaro ala takaburi puasa rakotun lamun jelema tukang tipu tipu deui baya karasaeun yan hasil nipu teh kumaha itu da barudak sok kitu lamun ditanya teh ngaku jang naon wae da jadi marbo ieu geus kaukur ku ilmu ieu jelema nipu diri ya tipu deui ku ilmu itu cek ilmu jang sing inget nu wada rebo mah kahareup ti kusruk ka tukang nangkarak nok tembokeun lalajoanan nya nu wada rebo mah rebo kemis jumaah daek teu daek nu wada rebo mah tahlil mimiti poe jumaah lamun mundur ka tukang bakal nangkarak nu wada rebo mah rebo salasa senen nu wada rebo lamun gering mimitina senen hubul weh dibawa ka mamana geus lila lamun nu wada rebo gering mimitina senen matak nu wada rebo lamun gering mimitina senen adep dibawa kemana kemana aja mau benar engke ke pasorangan nggak gitu itu deh nya watakna sulit hati itu sulit penyakit nanti nu wadah robo mah tupayaan mun kabatur tu panujuan lamun mere ka pamajikan isuk-isuk mere lohor teh ditanyakeun deui teh jama sulit mah kitu lamun lalaki geus nanyakeun di beduk lohor eta rebo geus masalah matak tara lintuh nu wadah rebo katena sulit penyakitna lamung ngeh dak watak sulit mah kana lamung benang penyakit mah wah rebo aja mah tinggal nungguan jumaah weh tahlil weh ngeh sih mah bener gitu nu wadah rebo mah teh sok lelah joanan
kabatur tu panujuan itu manehna kubatur tara dianggap tawa darbo mah kitu sulit lah itu mentak mun bijil ulah rebo nungus-nungus kita bener itu ada nawe cenah di makemis wah jalan makemis mah jiwana jiwa kokoh itu dibabuk mah tara disada itu teteh itu nya kajian awewe tang tangan mentage ah hate manehna teh yang merema keket deh nah eta mata kalau teu merewe kemis geus masalah teteh nya adena we di jumaah wah jumaah mah nyenengal nyenengul wah dulurna alus den poe sayidul ayam yaumul jumaah raja poe teh jumaah lain bijil jelema raja poe sayidul ayam yaumul jumaah dipake bijil ku jelema mah wah dulurna itu udah jumaah teh naktuna genep repok jodoh kudu biji 12 ai geus benang genep nek nang ka mana baturna matak jumaah mah kudu jeung jumaah deui eta repok ngaranna kumana repok engkena paehna bareng repok itu jadi henteu ngabangakeun tetangga lamun paeh teh saimah kitu lamun ngagali teh saimaheun kitu nu teu repok mah sok ngeureuyeuh lalakina heula karek ngarenghap tetangga teh hos majiga jadi ngali deui ta eta teh kurang repok itu adina we cenah abdi mah Sabtu jelema leukeun bijil Sabtu mah saumur-umur mah pake jeung duit gede sok tingali nu leuh Sabtu mah alah paeh jeung beunghar mah awe sadisakeun lalaki hese usaha salah bijil da kitu nya naon saeutna bongan ngaku coba lamun urang jadi jelema jujur tanyakeun ka aki-aki tukang ngitung ki coba pangramalkeun pangitungkeun nasib abdi itu da abdi mah lahir ka alam dunya teu inget poe naon cing pangitungkeun abdi wadana duka soak tukang ngitung ge ka jelema jujur mah eueuh hitungan jelema duka tah da remung jujur deh ngarara gue jangan babari katipuna matak di poe di alam barjah oge di alam kubur aya aki-aki maot barang datang langsung ditanya cuk malaikat ki sabara tahun anjeun di alam dunya ada awak nepi ka ringsek itu siap batur-batur jarak jadi alah kekeungkeungan itu lamun jelema jujur ngacung malaikat uinga bijil teu eling teu nyaho beurang teu nyaho peuting paeh teu kanyaan korolosna kesimpulan uinga teu nyaho umur uing tadi jelema jujur cuk malaikat sugan cen tetangga maneh aya nu apaleun kana umur maneh aya sanu apaleun kana umur RT moal aya nu apaleun kana umur jelema iwal ti RT duka di deuma parurah sabab sebagian tugas RT nyatetkeun setiap wargana nu ngalahirkeun sami parurah matak umur jelema ayana di RT kada teh da buku lawara ting cengke dipanggil aki-aki ditanya di itu aya nu apalna aya sa RT panggil cenah mangkeun keur kebon RT teh aja nya kepak sa RT di bawah heula ka alam barjah penting aki-aki ditanya itu eta ka itu teh RT pinter deh teh bener saya ieu rakyat anjeun itu malaikat upami nuju di lemur mah ieu teh rakyat abdi ayeuna mah sanes pinterna RT meureun sieun diudag di kadawanya eta aduh waspada RT sieun balik ngilu jiga nama matak upami nuju di lembur mah ieu teh rakyat abdi tapi ayeuna mah sanes kitu aya RT aya naon cenah malaikat manggil kami itu keur ngored baduli urusan ngored mah ka diwe penting ieu saya nanyakeun ya aki-aki sabara umurna oh nya loh kabeneran sieun bukuna dibawa seilikan tingali ku RT cek Pak RT dina bukuna teh malaikat ieu umur aki-aki teh 80 tahun pas jeung poe tahlil nu kahiji berarti jejeg heungeusna teh aing nanyakeun deui sakitu ka kebon deui sia mah pulangkeun deui ka kebon ngore deui we ada kade teh ka mana ka mana ge buku eta mah ulah tingaleun bisi keur balanya di pasar dipanggil kudu balik ka lama cilaka pesakan buku eta mah ka mana oge gitu ngeus nah kaitu balik balik kakara aki-aki ditanya ki
gening umur anjeun teh 80 tahun cek RT, mohon pa indah audio mah teh nyatet. Itu jelema jujur. Terus kumaha? Cek Allah potong si 15 tahun bonus, potong 15 tahun. Naon sahabna dipotong? Allah teu ngawajibkeun ibadah ka jelema nu can baleg. 15 tahun bonus. Tah urang ge kalepasan teh, coba lamun 15 tahun haos mah mau loba permasalahan. Ya mana ngereyeuh geus kieu mah kacau. Leuwih ti 15 mah tukali muna. Matak ulah sok kalalangkunganan jang 15 haos 15. Aman ka ieu na ge. Kan bae kung si boga motor ge nu penting sulamet. Gitu. Kakara ditanya, bima kanu yaksibun. Setiap nu dipinamal ku aki-aki ditanyakeun ku malaikat. 80 canak 15 tahun berarti 65. Nah, mimiti ditanya tilu heula. Ki salila 65 tahun anjeun di alam dunya sabaraha kali anjeun dicukur? Pang heulana ditanyakeun dicukur. Poho deui we dicukur cita ku malaikat. Mangkaning malaikat teh ngajingjing gada dua siki nu hiji cadangan. Nya bentukna awas kadu cangkangan. Didamelna tina wajah meunang ngeum jutaan tahun di neraka khusus keur ngagebug hulu jelema nu poho deui dicukur. Gitu. Ki sora kali dicukur kelaluak. Untung eta malaikat teh ameng ka dieu. Lamun ulin ka dieu nu dicukur mah rusak. Lain hari nah yasin bima kanu yaksibun mata kalinya baru jarang dicukur bising poho deui itu mata malaikat itu nanyakin itu aja kan sebera kali dicukur ah wah itu bukan di diliwan gitu segitu gak apa nu karep dicukur kieu mah paduli santri ustaz aja kan dia timpah wae poho mah. Mangkaning teteh gada teh nupang alitna teh 35 ton khusus kanggo ngagebug sirah jelema nu dicukur poho deui. Geus kabayang ge nu dicelukur mah diancam lah. Nya lamun turun malaikat ke alam dunya ulin kata makan loba nu dicentang ke malaikat. Tepung di jalan pak sebera kali dicukur kalah luak liak aduh mat nanten itu kebot sirahna peletang ngecoplok sirah jalan ada uah baudan tengah camakan tergagak-gagak di Madinah wadid itu yang mau isu menghajikan minyak umroh ya ke Madinah hulu naungkul itu hayang yang awaknya malaikat bujurna tinggalin cendang deh tidak bujurna kakarek neturkan ke itu hulu na balik itu ya mau lah lawara teteh dasarnya sirih ustaz di galopan nyeritakan neraka-neraka urusan dicukur mah tidak ya kan namanya hanya gunul so nah gitu lah lawara pokoknya anu gunul mah digebot teh nah ruksak nah matak sokain itibar pilih ke orang itu mending digunul digebotan mending dipanjangkan buuk ngerakin aki-aki cuma pilih lah ayo dipanjangkan erak sekolot ayo digunul kena digebot ya itu ya cuma pilih nu mana lah nu kira-kira gebotin. Itu turun teteh karena mastaka bu bapak teteh cepil ditaros jerman hayang kasawarga merupi ditalungtik salila 65 tahun eta jeli dipake ngadenge naon wae cenah ki kudu apal kabeh teteh salila 65 tahun teh ngadenge tongeretna ngadenge bajil ngadenge nu ngaji teh kanggo naon apan bakal dihisab engkena bakal diitung dianggo nu sae sabaraha kali ngupingna dianggo nu awon sabaraha kali engke dihitung itu seueur nu sae dikasawargakeun nya seueur nu awon mah dibor we kagok tatos. Gitu. Ibu kagungan cepi ya? Pemasihan Allahnya. Kagungan Bu cepi ya? Alhamdulillah untung Allah teu nganyukeun. Sabariji cepil teh Bu? Dua, tah kitu jelema linglung mah. Hayu teu ngaji mah sok juga bener tapi salah, ya. Cepil teh hiji, Bu. Dua setenan liangna daunna sabab lamun cepil aya dua
bakal beda dedengean. Gitu. Lamun ngadenge goong teh cek nu katuhugung cek nu kencametek. Berarti dua. Aigung keneh gung keneh mah hiji. Tah. Kudu apal kana jurmiah teh kitu nya. Ah, tinggal di jurmiah mah paburisat. Nya. Alim-aliman kana raka kumaha jalan itu jalan ieu teh lempeng ka dinya. Itu ini maknanya. Gitu baik teh. Dietang nguping salami 65 tahun komo jelema baheula mah ya jelema baheula mah da umurna pararanjang 800 tahun 800 tahun yuswana teh aya nu nepi ka 1000 tahun itu jadi di mana maot teh itu wareg udar iderna di alam dunya na aya 1000 tahun mah ieu mah 60-70 teh ala geus kekeungkeungan euleuh eta jelema atuh lemur urang ge can ka ider kabeh kala geus rek paeh manten jelema alah nya nya abdi emut tahun 80 nuju ngaos di Bandung paling kalirin lapang Husen jebogo didinya muncul logika pandangan logika sanes hukum cek akal jiga nama Kiai Ustad ajengan teh kawas musuh jeng dukun ya dah pastilah masyarakat umum ge boga ngacir kadinya abdi moal ningali kana masalah permusuhanana naon perbedaanana bisa jadi teu akur kieu matak milarian jelema kolot di mana aya jelema nu geus rada kolot meusan aya 100-200 tahun mah lain kolot nya budak kamari sore nya kitu lah komo 80 tahun mah budak kamari pisan eta eta masuk cingkareungkeung saten panipuan jelema 80 leumpang ti jagjag eta teh nipu sebenarnya mah beranghakan beki digawe mung madak leumpang eta kitu angkog-angkogan baya dipercaya ku incu da eta nyarekan incu mah bedas keneh berarti nipu ku kitu geus teh nya teh mata kelamun ayah aki-aki nini-nini tidak ramang entong dicana ke rumah sakit jelema olok-olok mah kalah betahun sulit lanong gaya lanong aki-aki mah anu paling sae lanong nini-nini itu pada diangomangan tekajen lamun aki-aki gering cobi abusan gaang celik nak lamun tinggal dereng-deng untuk kudu dilanungan asal dipasihan gaang oke okay. Lari muak benang diudak ku udak ngorak oke okay. Kasebut dibawa ke rumah sakit makalah nampunya katuhun tewak ku udak ngorak ku genepan mah nini-nini raram peolan tewak sup gaang dipasihan genep ke edan kasubangnya mah kena mobil burung lari gitu anong na nyamenak saura rencangan ayah cimewa kolot di kidul isi urang tiang ah nyaka pernah ku audi di mana di surade ya di jampang dugi ke tempat aki-aki itu 15 km jalan kaki cekurang jampang etete jelumate sakapung kapenak lamun alus milik papangi goreng milik mah mulai tapak-tapak naacan akan baik dan sekalau ge kudrotul abdi kasbun nu penting mah urang berjuang usaha hasil jeung henteu mah kumanu ngaresakeun weh mapah abdi ti surade nya sadinten sawengi nemek ka penak aya alhamdulillah ca aki-aki teh ditanya teh ku abdi umurna teh 486 tahun oh ieu jelema kolot bener ya itu abdi henteu nanyakeun hadis dalil ya da keur diponok keur dipelajari nanyakeun sumber ilmu anu biasa dianggo khususna di Indonesia ya mayoritas umumna Subang Utara itu malah ka urang ge ngararango di mana sumerna itu dertejang ati-ati sing horeng eta ilmu teh jero nama tina Quran itu ya tina Al-Quran lamun itung-itungan eta karya wali
asalna tina Al-Qur'an, palak, hisab, ijtihad. Cek wali sing saning jalma anu ngagali kana Al-Qur'an tanpa ngaji alat bakal jadi jelema dolun mudilun. Nya doraka nya ngodorakakeun. Nya sesat nya menyesatkan. Tapi jelema bodoh butuh. Matak digali ku wali. Palak, hisab jeung ijtihad muncul karya wali ngaranna lain ngitung tapi itung-itungan. Naon karya wali teh? Manis pahing, anening, aboge, eta jerokna palak, hisab jeung ijtihad. Ulah jang jeung musyrik musyrik kira-kira teu apal mah. Tuing geus kitu daripada matak nyilakakeun. Kanya ah wali keur ka jalma anu bodo da aya kana ka Al-Qur'an mah. Kitu jerokna. Itu dipapai ku abdi tepi ka urusan ngaruat saha penciptana wali ka 10 itu da baheula mah muludan oge teu aya jelema nu wanian nyebutkeun muludan teu aya naon sadna di Indonesia agamana Hindu jeung Buddha lamun nyaritakeun muludan dipaehan usaha ge teu nyambung jeung warga Indonesia matak baheula mah muludan teh disebutna teh hajat peling maksudna mieling tah pinter jelema baheula kitu itu kabeh dieunakeun digenti bahasa peningkatan kunaon ngaruat dina kitabna warawahu tah ngaruat teh aya na kitab ngan ngagalina hengker itu muncul we sifat kepribadian nyawaan ti payat musyrik lain musyrik belet teman itu akhirnya cekcok ustad jengkolot matak lamun muludan aki-aki sudi cenah ngaruat ge teu hadir teu usadna tuh ya dari ngaruat ustad kelalabur kajian nyarabah lah cah itu gulus cah itu mau ingat tah jelema teu angeus teh kitu tutuk atahan kaluhur teu ngapung ka handap teu napak jeung tibatan jadi dulur malah jadi musuh gali naon ilmu nu dilakukeun ku jalma di alam dunya nu teu aya dina Al-Qur'an ngan ngagali nanu tenepi itu ngaruat teh ngariwayat kemudian ngariwayat nabi ngariwayat nunyunakan geuning teu musyrik nya aina cenah sok dilemur aina ngaruat lemur alus nyaritakeun sejarah lemur supaya tararangeun anak incu nu aya neng aden ujang nyai ieu teh lemur teh baheula mah nyaok kanang maung nyaok kanang babi kusabab karuhun urang baheula nyaho bakal loba jelema nepi ka dijieun ieu lemur bari yeung can aya beko can aya pacul itu ngaguaran gawir oge cukup kuleungeun da aya ilmuan kolot baheula nepi ka jadi rata nyeun imah hayang panjang umur eueuh nu ku gedong lain teu kuateun jelema baheula nyeun gedongan hayang panjang umur da jelema nu imahna gedong mah kabeh ge pernah umur hirup-hirup geus paeh itu sok tingali jelema nu di astana tingali nya nu di ruang cangkangna jelema dihanap taneuh ti gigir taneuh diarug ti luhur taneuh dangan jelema paeh nu diarug kitu mah dar urang hirup-hirup ge nyieun imahna dihanap taneuh gigir ku temokan eta taneuh teh teh kentengna jati wangi taneuh wungkul hirup-hirup geus paeh teh teh itu madak jelema baheula mah yang panjang umur mung antara make taneuh tara nu baheula mah gigirna ku awi itu nya tihangna ku awi hanapna ku awi bilikna ku awi kentengna ge tara aya nu muku taneuh sok ku taneuh mah nyaeta sok ponok umur komo ku jadi wangi sok ponok umur jadi ku taneuh mah nya kentengna ge ku awi dibeulah taplokeun ngaranna si Wahab budak ayeuna mah aya nu apaleun teh awi teh lamun ditaplok-taplok teh eta kenteng ngaranna si Wahab teu apa jang apanya matak pernah yang umur nu baheula mah itu nya matak mun ngangaranan budak ulah si Wahab baheula sok dipake kenteng teh itu panjang umurna geus nu baheula mah da imahna geus lega itu panon poe meloncor abus ka imah jadi temus panyakit-panyakit di sarianeun baheula mah mental bumi na dikacaan sinar panon poe nyenter kana kaca teh malik nanti mantul nanti ulah lalawara jadi muncul hawa panas nanti saur parua aina cuaca ekrim ya karya jelema cek kalau wala tupsidu pil ardi lamun hayang kuat tong diraruksa ya mapan imang ngerakeun teh dikacaan dah yang ajur sareaya
Gitu lah gitu mah dikacaan sehari apa nombor itu tekor moncor mental deh balik jadi hawa panas itu leken baru lah namu carik ngisih kuah widoy gitu lah perajang umur kutumila ya tumila tengok tu weh bahula mah tapi perajang umur kutumila ke jelma bahula sengis uwah tumila mah paronok aina itu degenu puluh tetinggal hirup aina mah tu seperti jag-jag itu ya taeta sejarah nu bahula teh weh deui ya tah jang saatosna dibaca Allah nepi ka aina sok aina Allah itu berartikan hamjah memaharkat jerken harkatna hamjah jadi ilah itu cek ilmu mantek kulu makbudin ilahun setiap-tiap nu diyakini setiap-tiap nu disemah etete pangeran itu mata kalimatnya nakiro hartina bayatak bahulama disebut nete Allah atau ilah hartina pangeran setiap nu diyakini pangeran da jaman harita mah pangeran teh aya 684 beus. Dina. Abring-abringan pangeran teh. Gitu. Urang mah hiji ge teh wawuh nepi ka ieu na ge. Ngagulung bareca mah pangeran teh atuh. Nu gapleh wae aya. Gitu kumaha seneng. Ya. Moal percaya nu teu apa kana sejarah. Nah make baya tak itu apan jelema teh percaya nak jelema bodoh maku bukti jelema baheula mikir moal aya urang lamun eueuh pangeran jelema kapir ngaku ngan tetep urang mah bisa leuwih yakin nak ka pangeran teh hayang pangih saelol mah ulah ngaku nepi ka teu pangih-pangih acan hilang bara ngaku baraya mah terus mikir kana badan urang hirup meunang nyeun pangeran naon nu karasa ku urang oh cirina hirup jalma teh badanna haneut kajen gering teu aya jelema nu boga penyakit panas teu aya tukang tipu eta itu kunaon cenah bu putra teh ieu cenah teu damang panas ah jelema linglung lamun budak panas dituna di imah burung kahuruan cenah teu haneut teh kitu sok kalawasan deung mulai anu mangku budak panas mah ya mah anu disebut panas kalau awas ya adalah hudunuka kami bakal ngejadikan karena kecap neta jalma mun budak panas langsung kahuruan yang imahnya ge can ayak jelma nepi ka kahuruan imah wah dongeng matak cek manehna itu badan urang haneut mual aya nu bisa haneut atawa panas karena badan urang iwati sieuneu muncul logika oh berarti pangeran teh seuneung matak urang majusi mah mangeranana kana seuneung sagrup majusi mangeran kana seuneung itu zaman Nabi Musa alaihissalam eta seuneung nu diaku pangeran ku urang majusi dipareuman ku Nabi Musa teh kalah ngagedean itu teu pareum itu sagolongan sagolongan deui ah sanajan awak haneut ge cenah itu dieusian mah beuteungna teu barang dahar mah da mau burung gempar jelema mah itu nya kasenengna urang ditu jaman harita tararuangna teh kana roti mangeran kana roti kitu udaganana logika matak jelema harita mah ka sawah ka kebon ka kantor ge tara tinggalen di kantong kaneron di jerona pangeran aya nu mekel 7 sewang nu 5 sewangnya kumaboga-bogana we lah lamun ibu nuju ngaramet perih beuteung pangeran ieu lapar kop kana kantong naon nu beunangna aya kanyutna aya pingpingna aya huluna piteuskeun am lapar sia pangeran am sep opat teteh hulu pangeran teh jag-jag deui nuhun pangeran kitu mangeran kana roti cik sagolongan deui ah sanajan beuteung subuh awak haneut geus panon poe majus mah sia mau burung gempar jelema mangeran kana panon poe uyah-uyahan pada-pada boga pangeran bahkan di Mekah pribadi itu di Mekah teh aya pangeran meunang nyieun tina arca seueurna 684
dibabat ku Nabi Ibrahim saep 682 nyesa dua panggedena Lata jeung Uja. Itu anjur setenan ku mukjizat Kanjeng Rasul lahir ke alam dunia bubuk. Pangeran Majusi Pareum roti jare di batu, Pak. Itu mendak aramakeun mitir. Muhammad yang lahir ke alam dunia di pangeran aing lah jumenang dihakannya ya. Itu mun teu lahir mah mun aing gonol. Itu tah mukjizat Rasul mah. Itu. Amruk malah diurang oge di Indonesia. Saimah teh boga pangeran teh dua sewang, sajodo. Unggal imah ge teu meunang henteu boga pangeran teh sajodo. Ditunana gigireun hawu jalubi kangge sok di dinya. Keur naon pangeran dituna di dinya supaya neuleueun ieu jelema teh ngejo henteu. Kitu mantak pangeran teh rajauh ti hawu. Nya, sanggeus aya uustadan, encana aya ustadnya harita mah. Nya kakarek rada bau-bau kitu lah. Kitu jelema saliwat. Itu cuk ustad haram teh teh. Itu nya dilaanan barubuk anjurna mah ku lahirna nabi keneh ngan ku sabab masyarakat urang harita masih nineung teh ka pangeran eta matak digerenti pipir hawu teh ku ruas uyah baheula mah nuna uyah teh sing naruasna pa gigireun hawu eta teh gegentos pangeran. Itu matak uyah nagel mun dikodok teh sebenang debuh teuas itu. Itu kalah monokan jurukna ge jelema baheula matak awet uyah teh nya muli opat leunyeur ge ruasna eh tilu turunan itu tara beak teh debuh teh dipolongoan ongkoh meuli hayuh derejeku kokot galah monokan teu nu baheula mah teh nya matak baheula urang Islam jeung urang kafir kungsi silitanya ceuk urang Islam hei urang kafir maneh boga pangeran teu boga moal aya aing jauh pangeran mah di mana tuh di babakan kitu batur mah yuh sia-sia yang panggih antur ke pangeran. Nah urang kafir nanya ka ustad dad sia boga pangeran boga di mana teu nyahoeun itu kelapa eh da ustad itu jeung teu batan ngantir ka pangeran nepi ka ieu ka sok teangan ustad tarewa ku jararea tad ulah nipu itu ka aing si pangeran-pangeran ya tuh aing hayang panggih salol mah geus ustad burung pinah ti lemur ieu ge ulah sok panganguran nya jelema ayeuna dia geus pala linter nya ustad-ustad ngarora gerede amek gitu ilmu teh dihijikeun jeung nafsu biasana ibu-ibu nuju salse mah rotinan teh sok aya 60 mah pas usum digarawe merengan aya opatan nah barang lol ge ustad teh geus beureum mah beungeut teh amek meureun pada aya opatan padahal cek urang nu opatan ge jelema teh teh lain jurig sok gunung barang bus teh teu uluk salam deui da amek meureun. Itu ibu-ibu siatang nama-nama teuing hirup teh ka sawah ka kebon ka sawah ka kebon itu teh usah gede amak teh itu tong andam-andam teuing ya, ka sawah ka kebon hayang duit mah saya nyuhunkeun ka Allah itu awe teh ngadeng ngepi duitin mah bolotot itu ustad ngadeng ngepi duitin keun ya ustad ku aing tewak engke itu beres serotin ibu nu pinter mah tara uih tuturkeun ustad ka bumina ngejiprit kareret mereka ustad ibu kening teh uih teu pak ustad ah itu penasaran nu tadi teh ya cuk ustad ngomong naon aing tadi kelepasan baca ya baca ibu atuh ka dia supe ka jero cali ka ibu-ibu teh aya naon cenah bu pak ustad peryogi ka uninga abdi teh ka sawah ka kebon unggal poe teh lain ku daekan lain ku getol butuh duit ngan di kebon eta teh ti jaman aki abdi ge eueuh duit itu madak kalah murungkut leungit jeung teu batan aya duitan mah tadi saur pak ustad cenah hoyong duit mah nyuhunkeun ka Allah atuh lain ti bareto itu ini ti ustad ka malangkem nya lain ti bareto abdi teh meureun moal ka sawah ka kebon. Yeuh jelema tukang ka sawah ka kebon teh tingali ku Pak Ustad. Eueuh nu walagri. Hawu kabeh oge. Wadah geus teu napel. Itu ramo suku salancip-lancip dihantem kana kotakan Bararejad mah aya teh teu beunang ditilepan. Merengke.
Salaki abdi ke sakapeung neuleuy sakapeung teu gilaeun murid. Nah, bareto mah unggal pangih lalaki teu ngajak sesalaman ayeuna mah gigibrig. Gitu. Pajar geuteuh teu boga dosa, jeung padahal lain teu boga dosa diajak sesalaman teh ngait. Teu beunang dilaan. Mereka sesalaman teh sataun sakali wae lebaran. Wah, mun teh Idul Fitri sidi. Diajaknya kalah pageuh. Gitu. Orang ngeteng dong lagi ada tuh. Nah, nah untung dirawatan geng separa ragu gitu. Karena duit beki kokon lah kasap. Muntah kaku kirup aja bu. Ngaruang mana? Gitu. Ya mak. Matak oke. Okay. Sidake pa ibu-ibu teh kumaha tu ibu cumuhun abdi teh sumpah sumataina mah moal ka sawah ka kebon deui cobi lamun doa doa naon cenah pa ustad ka dieukeun mun selawat selawat mana lamun puasa sabaraha taun itu abdi manek nyuhunkeun duit teh ka Allah itu moal abdi manek keureun kana cenah da keur bakal mah dahar mah gaduh pamasihan ti Pak RT biasa raskin itu anu itu matak lintuh teh itu dah itu teh raskin teh itu matak jag-jag ngan hirup pungkul di lemah dahar kena raskin walau pangrage angkog-angkogan kaharep tilu ke tukang dua teh jarak-jag wah piraku buktikan munnya jalma tuang nak kena raskin jarak-jag lalu pangna narepi ke masjid ini gak apa gak ada ciri lumpuh no wah teh jarak-jarak teh ada mah murah ibarang alus mah tuh untung dijual gitu mah dibekeunan teh tama nganggur kata kita udah hararawu ke jaman kayak gitu kata kayak ada tugas pemerintah mah tuh pabrik yang sholat nih kau pernah kuali mah tugas pemerintah mah supaya jalma teh warga teh harirup ya itu tuh kudu jag-jag nu penting hirup. Matak pemerintah ngayakeun rumah sakit, ngayakeun puskesmas, teu kulah-ulahna pae. Ngan jelemana baradegong, aya nu dibawa ka rumah sakit aya nepi aya hos. Ceuk pemerintah sinah hirup. Pae. Itu baradegong jeuman. Itu, itu. Sinah hirup pungkul. Alakur, calageur, bageur, sakitu aja teu mamua salat lain pakna. Bagian ulama matak cik nabi wahida solahal ulama wal umaro solahanas bersatu ulama jeung pemerintah solahanas bakal genah karayatna wahida pasidal ulama wal umaro pasadanas awut-awutan bentrok kiai jeung ulama jeung pemerintah pasadanas bakal awut-awutan rakyatna cabnu disebut rakyat telen jelma bodoh tenyohon kaler kidul ya disebut rakyat seten pedah tegaduh jabatan. Cab jelma di Indonesia dibagi tilu. Setiap warga Indonesia nu teu gaduh jabatan disebut masyarakat. Setiap warga Indonesia nu gaduh jabatan disebut pejabat. Lamun dihijikeun masyarakat manirakim mati barama. Itu da ayeuna mah dilelempeng bismillahirrahmanirrahim kalah maceuh geuringna teh. Barama aya budak bisul. Itu tu cina ayah amil cina bisaun ngajampe bisul bahala mati nyohon doa nyemang bahasana gitu cik orang bawah cina ke amil jampe itu terojo cik amil kunang cina jang iya cina gaduh penyakit nolol itu dah bahala mati nyebut bisul penyakit nolol panggil sebut nolol eh tamang penyakitnya wah nu ngelok nolol matak disebut nanti penyakit nolol itu cik amil bawa ke era cobanya kita di Allah negara rata aja sih mau kalah nolol aja kok ingin jampe gitu kalau bahwa lama nggak jampe naga beda maka teori dia ya juga nuripuh lah kalau bahwa lama ya jauh yang lain celana nongeng saja nongeng udah teh purum aja kudu purum nah naon nggak dua bahwa lama amilnya purum nih gitu rep purum gitu nggak dua cara ditampakkan kia sablamun ngadua nampra kieu nagrak teuing jelema loba pangabutuhna
gitu mata kambil makan balak ye gitu nongeng jajang kok ingin jampe bismillahirrahmanirrahim timpu gak bisa nanti mung serat seharita eta aya doa mati sekejap gitu bismillahirrahmanirrahim kejret langsung ngalalep tuh cekain oke gitu mati. Nya, aya ibu-ibu bade ngalahirkeun hararese dia ka ieu cenah bae ka amil. Jampean ku amil kitu jampe peureum cenah Bu. Peureum. Terus amil macan eta. Ngadua tara kieu. Kitu kana hamil mah. Peureum cenah Bu, peureum. Gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Dat teh beuteung awet teh direuntut ngajleng budak. Tepat. Maca bismillahirrahmanirrahim. Itu aki-aki pahen itu hirup itu bangga nungguan kok amin siang-siang kali saya kok ingin orang jampe itu parerum itu keluarga nanti parerum kita yang baca nanti yang masa gitu bismillahirrahmanirrahim kerap pedi bekam pahe ayah ilmu mati-mati bahwa lama tarah paranyang. Alah, ayo nama wat cacengkelun nyebut amin oge wah teu kaler teu kidul. Beda barokahna nu baheula. Mentok ibu-ibu ge kitu, puasa jeung mana cenah dua anak ka dia. Mun puasa sabaraha taun aing? Itu bere weh, da meureun jeung ustad da aing teu dibere aing kalepasan tadi. Aing dibere da dua anteung geus dipapai ka bege ku aing nu jadi duit. Teman-teman era ieu wae cenah Bu amalkeun. Itu dan nyahokna ibu-ibu mamureun piduiteun ditubruk. Nuhun Pak Ustad beri sujud. Bade diamalkeun ku abdi. Nek eureun abdi mah ka sawah ka kebon. Balik we ka lemur datang. Pak Ustad jeung ieu sabaraha rebu? Ah, entong diitung. Meureun sieun katempuhan. Baca mah baca. Puasa aja Pak Ustad. Montong jadi sipae. Ustad geus kawalahan eta mah. Deluk teh ibu-ibu wirid pamere ustad dea. Saminggu beas nungtut orot. Bibir geus rada berat meusan. Duit can datang keneh wae. Nah, cenah dua teh rada kebluk. Nepi ka sabulan beas geus eueuh sakarung. Bibir geus rada hese dienggapkeun. Kantong eta barenan duit can aya keneh wae. Ninjak dua bulan pan biasna tumpur. Dia karungna duit can bijil keneh wae. Bibir geus teu bisa dibalemkeun. Pusing akhirna mah barenan. Wah, cul kertas digesek ku manehna tasbe babetkeun. Koreleng ka dapur meureun kope kana arit. Nyingkrig we ka ustad. Mesti pun dan doi dah amak di bulan itu kene. Blus saya kau ustad. Oh gini ibu kat dia hatan. Jelma amak pun mesti benang di bawah ngawadu. Ayah naon cina bu. Lain ayah ngerek nanyakin wetan. Naras kena naon bu. Ari eta doa nu dibikin kain teh kada warsa. Nyebut. Nyebut eta doa kada warsa. Udah lala wora. Kajelma ayah nama. Dengus di kada warsakeun kitu mah pan kacau. Terus pinah hijungna teh ustad. Ulah. Teu aya doa nu bijil duit teh aya. Rasul oge teh aya. Doa mah keur ngabarokahkeun kana hasil karya. Mun urang usaha beunangna syariat tina usaha hayang barokah dorong ku doa. Itu ai doa bisa bijil duit mah ustad mah aya nu bijil teh imah ngaremaneh jeung mah dibikeun doana ge. Dibutuhkan ustaz ya gitu doa sekarat wah doa piduitan mah ku aing serangan ka mah aing ngalaprak ustaz gitu aya Allahumma bijil duit mah ulala wora itu komo jelema ina pala linter tapi itu sejarah ngadua mah ngadua we komo diudageun kana ibadah mah pan lalakon urang dua lalakon deui kade ya. Hiji urang di mana tos aya di alam dunya ah bosen ya di alam dunya moal diantep ku Allah ge bosen burung dipaehan itu nya aya nu hayang keneh mah nya ngereje lah itu
anu atos-atos ge kualuh nu bararosen mah dipahen wae. Nyaeta dialihkeun ti alam barjah, ti alam dunya ka alam barjah. Hirup di alam barjah teh. Di mana jalma teh seep di alam dunya teh nya sapotong-potong acan aya di alam barjah alihkeun deui ka alam akhirat. Jadi dua lalakon deui urang teh. Nanu kedah diemutkeun, tah ieu mengkaji teh. Setiap tiap hirup butuh ku modal hirup. Mun ayeuna urang di alam dunya di pasian yuswa ku Allah 70 tahun, yuk urang hitung. Tuangna sadinten sabaraha, ngaleueutna sabaraha, jajana sabaraha, itu hoyong bumi, hoyong mobil, sabaraha modal urang sadintenna kalikeun kana 70 tahun. Ya? Bayangkeun ayeuna lamun urang ngalih ka alam barjah, geus boga modal sabaraha keur di ditu. Matak Allah nyaahkeun bisi urang sangsara, cek Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sok anjeun mumpung di dunya gugunuk keur bekal engke. Saburang di dituna hirup, beda jeung sato. Hirup di ditu teh asli na jelema moal aya cangkangan kieu. Sab lamun cangkangan model kieu nek ka sawarga nek ka neraka ge rugi petongan kieu. Lamun jalma doraka di alam dunya na bawa ka akhirat asupkeun ka neraka moal lila crompae weh. Teu kaci jelema doraka ka neraka saanclom mah kudu heubeul. Mata kelaan cangkangna bus teh ka neraka nya aranteng di ditu teh aya nu 700 tahun, aya nu 800 tahun kumaha betah-betahna weh lah. Itu di neraka teh. Itu tak sesa meuleum di neraka bersih dosana. Itu kakarek diangkat deui ka sawarga. Matak di kasawarga kentih hararideung. Cik urang kasawarga saya itu teh jelema lain jelema sumenang meuleum. Tuh. Gitu. Ya. Itu menang meuleum dikaitukeun setan. Da kitu ya. Sakapeung hejo sakapeung hideung geureun. Ya, jelema tutung lah kumaha. Nyata. Kentih alam barjah alihkeun deui ka alam akhirat. Matak urang ayeuna di alam dunya teh gugunuk bekal dua lalakoneun deui bari jeung waktuna teu aya tungtungna di akhirat. Di alam barjah onaman tinggal ngadaguan saeup jalma we di alam dunya. Tong aneh lamun ayeuna di alam dunya brok sakali nu parupus teh 200 300 itu nya. Itu keur naon teh supaya gempar we kabeh. Naon sabda supaya gempar? Nu di alam barjah mah nu di alam kubur nempo urang hareureup kieu pusingeun. Pusingeun naon sabda? Da moal waka di ka akhirat keun kasebut aya keneh jelema hirup mah. Itu medak ningali urang teh bener cen eueuh ka nyaah teh jelema ka aing geus keselna aing di alam barjah ngan hirup teh mah teu pusingeun nempo urang teh. Komo nempo nu ngajuru mah geus gegejli geus. Eta geus jol di waas anu anyar. Kitu teh. Rajin ayah rada gede musanya kakarek di sunatan akina gitu ya ada. Wih kena inti persoalan sohibul bet di dia ngahitanan putra na syukuran sanes atoh dumeh parantos ngahitanan putra emut kena dalinu tadi yang putra teh amanat ti Allah Ta'ala. Itu matak aina kuramana tahap pertama ngajalankeun amanah Allah ieu putra teh hakikatna diislamkeun kuramana dahitan mah hukumna sunat nya teu wajib boh istri boh pameget komo istri mah pameget oge teu wajib teu disunatan ge teu naon da mah aya nu 8 deupa teh disunatan ge kan antep. Hayang nyaho nepi ka parapatan jangan manyangan. Kena hukumna sunat. Ya. Eta teh pang payun-payuna jalma di alam dunya anu dihitanan teh Nabi Ibrahim alaihissalam eta pang payuna. Lamun dihitanan wajib berarti jelema ti jaman Nabi Ibrahim ka Nabi Adam jelema doraka kabeh dawuh nu disunatan. Itu di zaman Nabi Ibrahim. Begitu Nabi Ibrahim di hitanan, itu langsung salam dunia di sunatan. Itu. Eta wae hiji. Itu. Komo ari ibu-ibu mah da awewe mah boga budak awewe mah leukeun teh jelema sulit teh. Udah ningali lalaki sing di sunatan der awege di sunatan cek urang mikir ari awewe naon sunatanina. Atuh barang sakitu-kituna di sunatan oge atuh eueuh meureunna. Kitu. Moal mana naon teh di sunatan oge. Dapat magat juga matak nanaun.
ya itu hukumna sunat ngan hakikat nama antu adul amanah nislamkeun anu janten putra matak bade ngahitan nanti niatan dina mana Gusti abdi sejang ngalaksanakeun amanah Allah sejang ngislamkeun syariatna putra hakikat nama amanat ti Allah Ta'ala ulah jeung dijebrod wae hanas budak diteuk-teuk jadi ibadah henteu teu pan ngarurugi parabot budak ya kitu nya ade dah henteu beditu-beditu mah komo di Indonesia mah keur mah agamana agama Hindu agama Buddha itu matak Islam teh beh dieu wali salapan ge harita mah masih keneh agamana Hindu itu kabeh dieunakeun Islam saten aya nu pangorakna di antara wali salapan teh Prabu Kian Santang putra Prabu Siliwangi eta teh agamana Hindu tadina teh itu ngan ku sabab Prabu Kian Santang teu aya nu ngelehkeun teu aya parabot anu bisa temus kana dagingna nya akhirna neneangan jawara di Indonesia diider sa Indonesia sugan aya jelema jago kungsi ka dieu ge teh harita nya Prabu Kian Santang kungsi ngan can aya jelema harita teh nya aya ge tongeret wah kagok nya nya tongeret mah liwat geus udar-udar di Indonesia teh menak nya aya koran ya bahasa Arabna mah khobariyah koran teh khobariyah jadi pantes benerna pantes bohongna bener pantes dati nyaksian salah pantes dati apa gitu kok Sayyidina Ali pas ngaduan natepan asar brai dina pananganana katingali jawara Indonesia ngacorak badekanjena itu apaleun jung tujuanana matak Sayyidina Ali ngajerit ka Allah Gusti pangrobahkeun wujud abdi nek nguji bener ieu jelema teh aya kanyaho atawa henteu ngajerit dirobah ku Allah Prabu Kian Sayyidina Ali dirobih ku Allah jadi aki-aki kaluar ti masjid nyanyanak itu gok sareng Prabu Kian Santang saur Sayyidina Ali assalamualaikum mang ngahuleng teu ngajawab jawara Indonesia teh teu nyahoeun assalamualaikum cik Sayyidina Ali assalamualaikum menang tilu kali teu ngajawab da teu nyahoeun assalamualaikum pu agamana ge Hindu itu cik Prabu Kian Santang ngomong naon cenah ki tadi teh tah di dieu ge geus kaukur ku urang Sayyidina Ali mah apaleun ka Prabu Kian Santang nya Prabu Kian Santang mah jawara Indonesia teu wawuh sugan teh lain Sayyidina Ali di dieu ge geus aya hiji barang jol ge matak ditaros sadidal haya iwat tawadu dp-dp hanap asor Sayyidina Ali mun bahasa urang mah mang teh saha jenengan urang mana ti mana bade ka mana naon maksad kitu pan katamu cek Prabu Kian Santang kami teh ti Indonesia aya naon datang ka dieu rek neangan Sayyidina Ali padahal di payuneun itu teu apaleun mehna geus aya hiji itu aya naon cenah ka Sayyidina Ali temus ka nagara kami Sayyidina Ali teh sohor jawara jago kami ge di Indonesia teh jago anu ngalehkeun intina kami rek nyoba ngajajal kajagoan Sayyidina Ali kitu oh cek Sayyidina Ali kitu cenah maksud ujang teh nya heug atuh eta Sayyidina Ali ku kami rek diteang wayahna ujang boga tugas naon tugas abdi pangnyebutkeun iteuk cebe iteukna dicecebkeun teu nyacab tibang ada kana taneuh iteuk Sayyidina Ali karawak ku Prabu Kian Santang dicepeng bade dirabut ka gede-gede kacabut eta iteuk panangan hayang leupas dina iteuk teu kabawaeun abrak-abrakan Prabu Kian Santang hayang leupas panangan tina iteuk ke teu bisa lesot akhirna namru lir kapuk ka ibunan lir kapas ka hujanan jawara Indonesia teu wala kaya mainan Sayyidina Ali matak cumping deui Sayyidina Ali hayo cenah jang eta cabut ampun naon cenah ampun teh taluk cenah kami ah kasa cenah anjeun taluk teh nya ka aki itu naha cenah da inget teu buka taluk kudu ka satu taluk lamun anjeun rek taluk kanu nyieun anjeun jeung nyieun kami sah cenah teh teh Allah itu cek Sayyidina Ali urang mana cenah Allah teh cing kami anteur nek taluk tah di dieu riweuhna jelema bodoh teh sok kapanjangan itu kalah nanyakeun hayang panghijeng Allah
gitu cek Sayyidina Ali sialah saka misli sayun Allahumma daya bangsana daya serupa anak-anak tadi kaler tadi kedua acunnya banyak pangeran gitu ah karis yang percaya gitu pokoknya mah dunya jeng pangesina kasup angin jeng warna eta buatan Allah mustahil Allah sarua jeng buatan anak daya jelman sarua jeng boboko itu seribu kali jelma hantem nyenan boboko daya boboko ni sarua jeng jelma ay bumi langit jeng angin jeng sakesina buatan Allah Allah rek juga naon matak daya bangsana Allah Ta'ala kuluku macam itu taluk na kami ayinya macam na taluk Allah kudu iman deh naon jeng iman deh percaya kumacana percaya itu ah, susah ngomong jeng jelma bodoh maulah labora itu kira-kira di apal mah papa gue yang kegeling serangan yang serahkan soak nunga jawab kena matak lila-lila nanyakan cik saya dina Ali ari anjun jana diritu di negara anjun agama naon naon jana agama teh itu apa di agama ke etaya keyakinan jelah kepercayaan tak lamun kepercayaan boga di kami mah mayoritas umum Hindu jeng Buddha bener jana anjun taluk lamunnya taluk bisa nanti digenti tak keyakinan kunaon ku Islam siap kenaon kami taluk ayna kebedegong mah lain ge kami taluk ya enak misama jadi sanggup ajian Islam sanggup sok di sini kita buka celana itu jadi ya, buka seletingna Prabu Kian Santang teh tololkeun parabotna tuh sa gila aing parabot kieu teu kanyahoan teh tewak ku Sayidina Ali dicocok parabotna cep dicocok dijamret kitu teh buntung teu ngagoak lain ge jawara atuh disunatan ka kowowongan wah tah nyunatan aslina kitu tadina cocok jamret itu sok isukan tewa kaki-kaki cocok jamret pae dan aslinya gitu nya mata kau mah keun bae teh disinatan geuna sok eueuh cocokeun itu nu aya cocokeun lah itu dicocok gitu di jamret tu deukeunnya alusna ieu mah asup Islam mah ditempo meureun herang inya cenah herang tah di Islam mah kudu herang gitu macam batu rara sepon ke koherang na gitu nya beresnya ke mah cana ke kajaman terus diabdasan cana ke masjid di Madinah ngawitan we diajak na tepan nya jawara nya pinter tereh di warah na teh itu tekungsi menang setahun agama teh kakuasai anu diajarkan ke Sayyidina Ali mah matak cek Sayyidina Ali ya dari dia mah Islam lagi geus bayatak jelema lagi Islam kabeh itu ditambahan ku anjeun ge mah ngadak-ngadak namahan nilai sok cenah ayeuna mah balik ka lembur tapi kami mere tugas naon tugas abdi wayahna warga Indonesia kabeh islamkeun sanggup nya henteu sanggup sa cenah teu nurut ka abdi digajem ku aing opat RT mah kitu atuh lain ge jawara ka jangumbeun mah kidi ge Prabu Kian Santang uih ti Madinah ya itu tadi perubah belokan itu nggak huleng itu deket masjid jadinya nggak huleng ingat kena sulam wal amalu bihi lil khosi wal ami make na ilmu teh sameweh batur kudu urang heula ras emut bapak cenecan di sunatan Prabu Kian Santang di sunatan ah memeh ka batur bapak ing heula itu terus we sumping ka bumi na di luar teh assalamualaikum tengah jawab bapak na ada seru agama na Hindu Prabu Siliwangi teh assalamualaikum. Sora mana? Ai sora apa? Tapi ngomongnya beda. Juga asupnya teh Aceng. Da baheula mah kolot ka budak lalaki mah bahasana teh Aceng. Ya Pak. Baheula mah Aceng eh gitu kan goreng oge. Okay. Itu da anakna gitu. Cuk batur meureun goreng cenah. Cing asup cenah Ceng. Lebet teh ka jero. Oh, cenah geuning maneh. Mohon jero Pak. Ngomong naon aja tadi di luar assalamualaikum pak naon aja teh assalamualaikum teh assalamualaikum keselamatan alaikum keranjen kabeh maksudnya supaya selamat seraria wah tuh kudu ngomong gitu cah yang selamat mas hati-hati weh gitu bener itu nama kita senang menang nuk itu di mana tadinya di tetangga di kulon nyebut tadi deket di tetangga cah ke Madinah teh pusat jamat di lompangnya itu lain awas urang kamu nubah lama ke Mekah di genep bulan itu gitu gak ini balik doi lalu nama murah gue di laut dah berat meren laut dah pura-pura gue pakai para biu nubah lama
gitu. Ongkos namurah ting ongkos an 15.000 pan bari teman mun ngahaji genep bulan teh kabedenakeun naik 35.000 naik deui kabedenakeun nepi ka 250 terekel-tekel ayeuna mah jut teh mentak mentau kana ka markah teh nya. Nah saatosna ditaros ku ramana aya naon cenah jang eta maneh meunang bahasa kitu di mana di tetangga saya di kulon di mana di Madinah. Geuning cenah maneh eta make bahasa kitu bahasa batur kurang kene cai ilmu. Nah naonan maneh ka itu teh neangan jawara. Itu. Aya cenah itu aya ngaranna Sayyidina Ali guru abdi cenah teh. Nah saya kurang kene guru kurang. Itu. Gelut cenah jeung anjeun cenah ditu henteu ah boro-boro ka gelut cenah era-era acan. Nek nembongkeun nek nembongkeun jurus ge teu tulus ka guru merengkel manten. Jago saya itu teh. Jadi eleh yang ujang teh eleh matak abdi ayeuna teh pindah keyakinan teh karena agama Islam matak abdi menang tugas ti guru kudu ngislamkeun sakabeh jelema nu aya di Indonesia ka kalebet bapak wayahna Pak Sing Rido abdi menang tugas ti guru kudu ngislamkeun warga Indonesia bantuan abdi Pak kilang bara cenah ngislamkeun tetangga mah bapak we ka dieu coklaan cenah calana kos nu gelo jeung sia kokolot nu ngalahan celana sakedap Pak ah sakudeung oge sama kurang hideung gitu so kaina ujang ka bapak ujang lahan celana gitu Pak ente nyabok gitu ye geu teh ngarti teh apan wayahna cenah Pak Sing Rido teh lahan celana moal aja jang ah sia kira-kira atuh kokolot ting mah gitu udah kolot cenah jeung umur jeung awak cenah Pak keyakinan mah nol budak balon ah teu bisa ai budak ngoratian tadi irfa bikanal mubtadas mawon khabar teh bisa diajak ngawadul leuleuy paling nepi ka lima kecap geus pusing we kana otak ngebul nya budak ngorama lamun geus amek teh jadi dina dadana kaluar hasup hideung tingali na al hikmah mulek hasup hideung naik ka luhur ngebulan kana otak jadi ilang maruah sok poho itu karena bener ngus mau ngareret inung bapak dulur nanaon matak tong aneh mun budak ngora ada guduk tecah cep nanae kaluhur ngebul itu nya lamun geus ngebul mah poho we ka inung nyangereng ka bapak ngalawan gitu dengan ka RT ente teh bari jeung dibui teh aya kene aya kajieun mah teh aneh emang waktuna di dinya itu sabab lamun budak ngora kawas aki-aki kekeungkeungan ah sok paeh ngora-ngora can payo sok paeh we teh lemah kan. Kudu kitu budak ngora mah teh mongkeun irpa teh kawani teh nempo batu teungar naon we nu kira-kira katemong mah hantem teungaran entong ka jelema make gedeple sorangan teu nya nya akhirna ceuk ramana jang sing inget eleh soten ujang ku guru ujang ku Sayidina Ali ujang bapak mah can puguh eleh beting menang kalah kitu cuk Prabu Siliwangi geus bodok ngora geus naik amper ilang maruah poho ka era akhirna bakat ku amek teh Prabu Siliwangi ditubruk ku Prabu Kian Santang prak ditubruk kareles leungit nepi ka ayeuna teh aya bejana itu beki amek we aduh cina bapak jeung tibetan daek iman mah kalah ngareles ras inget ka aki na aki na geus can disunatan ah iya cina aki nulinuk we gitu tidak deh ka imah aki na ya amek kene ngadak datang ka imah teh poho deui uluk salam teh jug ditajong we pantona teh ceprot pantona langsung muka jawara teu neyong panto aya aki-aki nu jusila we itu eh geuning aceng heuh ki jelema geus diwangi ajak ngawadul lah geus kitu mah wayahna cenah ki kudu daek abus Islam naon jajang Islam teh teu loba omong lain we celana geus kitu yang mesti berang di bawah bener bisa tuh berak teh wah nasi nuki celana tuh kerekun cing eling jajang cing eling wah jaga eling coba ya aki eling kan lahan celana itu kalau nggak aki aki itu ada mana lah piraku nah bulat itu huru itu orang tidak ngalahan celana ke aki aki kaburu teling manten tuh buruk deh aki nak kerlas selengit itu nyamurang mareng weh Prabu Kian Santang tidinya bapak itu benang, aki itu benang amek luncat ke kalapang
datang ke lapang maca doa, maksudnya rek ngagrowan tatangga. Fafahamna Sulaimana wa kullan ataina hukma wa ilma wa sakorna jibala yusabihna wa tayro inna kunna fa'ilin. Tengahus doa eta. Di mana jalma nyarita maka doa eta, tapi kudu dibeli maka perih. Ya? Maka te kudu maka son. Itu sabulah alam dunia bakal ngadenge kana surah eta. Itu sok yang nu dialajar kene te puasaan. Ya? Mau dibaca sekali deui, dan butuh mah kudu apa sekali, cek dua kali teu kaci. Gitu. Nya. Tah, doa eta. Gitu. Baca eta doa, kerowok we Prabu ka nyadang. Hei dulur-dulur kumpul. Nah eta ku kerowokna Prabu Kian Santang jalma teh saladar kabeh jungjleng. Aya nu rek ibak luncat. Itu nu naek dahar kakara dicomot ge ngajleng kalaluar kabeh. Ngagulung di alun-alun. Aki-aki nini-nini ngagolak. Nyaja aki-aki nini-nini baheula mah nu umurna 500 tahun ka ditu. Itu 80 mah masih keneh bisa mangul suluh nu baheula mah. Cuma nu 500 600 700 ngagulung ceuk nu pangsepuhna aki-aki aya naon cenah juragan teu ngomong jelema amah kacuh ngajedog heula teu kagulung lalaki sok cenah siang atur maneh kumaha cenah juragan atuh ngaturna teh nu kolot di hareureup nya golongan aki-aki mah ngajajar we di hareup itu nya aki-aki nu ti 800 nepi ka 600 teh aya 11 jajar sok cenah samung ku nini-nini dan nini-nini mah 600 pangkolotna dikaruatkeun 600 500 400 nepi ka 300 samung we kunu ngarora ka ditunakeun aya naon cenah juragan yo daek teu daek sia kudu arabus islam teu daek ku aing dihuapkeun nya keneh siap da sieun mangga siap kitu nya sok dariuk dariuk ka awal lalaki teu menang sila cenah lalaki awal ge kudu nangunyar ada sieun jang nalangunyar we itu buhakeun cenah cokorna geus ngegangkeun laan celana tah palebah ngalaan celana mah jadi malah likir sanes cenah juragan ieu teh heureuy teu heureuy engah bener laan celana eueuh nu wanieun jadi alun-alun jeung ngalaan celana tuh itu amek perbekean santang itu ngadua deui ngaduanan teh kieu ngadua Prabu yang santang harita ngacungan curug itu kabeh jelema nu aya di alun-alun melotot kena curug bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim tong ditepikeun kana impae macana kadinya bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim kabeh jelema nu aya di alun melotot kana muina curug teu nyahoeun lamun calanana mah eueuh kabeh awe lalaki ge itu ari geus teh deuleuh jeung sia ka handap itu barang kita mau teh kur ngararingkuk we nu aki-aki nu nini-nini we nya siap macan jengalan celana-celana we kudu ku aing nembo atuh bukbrak pada nubruk para boteh tah didinya kanyahuanana para bot awe para bot lalaki teh jaman Prabu Kian Santang sing horeng para boteh nu bapak nu ibu oge kabeh-kabeh na teh hansakieu ewang boro-boro anu ibu tepati buahan nu bapa ge nu gogoyotan ditubruk pluk beunang jeung buahna komo nu ibu tepati buahan nah bisa teu percanda engke datang ka bumi ya tubruk aing nya han sakieu tok itu ceuk Prabu Kian Santang sok sia cekelan hayang dicabokan nya kaluhurkeun leungeuna atuh rarang ada sieun jawara rarangah we kabeh itu teu kanyahoan Prabu Kian Santang koreleng we kana jajaran nu pangkidulna aki-aki pangharepna nu pangkidulna itu kope kena cerulit dina tonggong tempo para bet aki-aki mikir ceuk Prabu Kian Santang aing oge dilaan seutik abus Islam komo mun dilaan kabeh teu aya eta anta parah eta para buat aki-aki teh karewok jung rangeuyanana digaet kitu brek golér
jahit. Kom nuka dua, kayak gwik goler. Tujuh jajar aki-aki gempar. Gitu, tiba-tiba gitu, kik goler, kik goler. Gitu. Nah, bonang golongan aki-aki malik ke golongan nini-nini. Gitu, barang red karena para botiri nini-nini ngarengat. Wih, nah yu makiyu na para botiri, cokotun. Gitu. Nya, ayo tadi hama kagok. Ayo di hama cokotun. Nya kapaksa, dibabat yang gawirna. Di sisi wali kait itu berat niak goler itu awas bangkong menang mabuk jadi langsung rangah pasukan nanti jenglengin akaluhur itu untung nungarora tukang cek nanti tukang nah cina di Islam kende untuk kecet doi buah modar itu wah nyak kecina bus Islam ini kemodaran jemaah tak benar kalabur menung orak mah ada nanti aduh lamun menung orak hila diharap bahaya aki-aki mau keburu lompat untungnya aki-aki diharap eta ilmu eta teh berlaku kabar udah kurang aina nunggu serame Islam ya manfaat eta ilmu lalakon eta teh ai taraweh cok budak ngorak ki kade ah taraweh mah ulah ngahije jeung budak ngorak moal bener cenah sepuh mah itu di parayun we sepuh mah hati-hati sepuh teteh ya aki-aki mah cenah di parayun we ngahije jeung budak ngorak mah moal bener padahal teteh politik budak ngorak ngadenge cenah budak ngorak teh cuk kolot kolot mah agung laranganana itu keur ngabuktikeunana iwati carana ku taraweh macak aki-aki di parayun budak ngorak mah di tukang itu terate salat taraweh pan aki-aki mah tara di celana da taraweh mah lila itu macak prek sujudnya gitu budak ngorak mah sujud-sujud kokod mah kaide kena para buat kolot hayangnya oh gede jeng tena nya sujud ka hiji tibang dicook ewongkol anya cenah mantok sujud kadua kitu cawa deui engke rokat kadua kitu sujud ka hiji cook tibang dipuih-puih itu pas sujud nu kaopat wah lamun dicook wungkul beres awe salama burung dicabok aing itu matak pas sujud kaopat mah cook pencet teh pencet goler aki-aki malang jeung telin jadi henteu nyabok tapi itu pada kadek ya lawan jeung budak ngora diharep angetong diguku mending siapa diharep lagi diomongin anu arara mantara weh mangan ibu-ibu aman di mana mana ke ibu nasab nanti aya cowon ya gitu ibu-ibu aman seten ya ade tah gitu mimitina dok beriuk jelma satosna bala lubar nu jarak ya kakara Prabu Kian Santang ngemut nah aing ngislamkeun teh gagal ieu salah praktek yang kitu wih deui ka Madinah naroskeun ka itu nah cenah geuningan jang eta geus balik deui ngislamkeun teh angeus teu acan jang abdi mah ngislamkeun teh kalaresan nah make teh kalaresan pae boa salah praktek geuning sumuhun jadi teh abdi dilaan sakedik oge ku guru Islam cu abdi komun dilaan kabeh sia dituar jeung bagalna sumuhun modar sia jeung bagal-bagalna mah tu boro-boro Islam salah ilmu Allah mah urusan ibadah mah teu meunang dileuwihan jeung teu meunang dikurangan moal jadi bener pan contohan ieu geuing sakitu coba balikan deui sakitu contoh wih deui ka Indonesia deui nah ada gogorowokan di lapang teh eueuh nyampeurkeun cek cacang tah kemari genu mah hante sora eta lain ke jawara teh nek katipu kunu bararodo mah pas kebenaran deket lapang teh bumi Pak RT hiji iya jeung kebenaran je pangurus ongko itu tunjuk ke pantona muka weh bumi na Pak RT teh pantona teh langsung muka katingali Pak RT na bade ka dapur meureun da boga rasa ditulakan tea teh nyaho pantona geus muka teh heula tunjuk ku Prabu Kian Santang di lu kencurukna teh teu sadar RT mun majuna ka tukang munur kalah bijil RT teh ka dapur teh kok ka dipain Prabu Kian Santang tewa ke punukna syukur cenah teh hideung geus soak
RT barang dicabak punuk nage langsung teh eling we. Cek RT ah geus daek teh daek aing. Pae aina ya. Gitu. Itu. Cepura beukeun sandang syukur cenah teh maneh mah pangurus ongko bantuan cenah kami ngislamkeun. Wajahna geus teu ngomong RT teh da geus tegah pae we aing. Itu sok cenah teh laan calana. Ah, serangan we. Mieuti aya kawani. Itu butuh mah keserangan weh aku duku aing jangan lancarana ah karepeh itu mata ku perobogian santang diperosotkan celana RT itu ngusowak weh sama apa ya cik mahena itu nyadi cocok perobot RT teh kawas anjena ku Saidina Ali cocok perobot RT di jam RT coplok sugan ngaguik RT hente lain jago RT mah ngan sawan tidak dikene sehingga di jam rete teu karasaeun. Gitu nyantai we. Tak ngeus cenah teh ieu mah. Ngeusnya ngeus. Ya tempo cenah ka handap tuluykeun herang. Tungkul bener cai teh ngeus. Ngeus. Itu tah teh sabenerna mah aing nyeuna tante sakieu. Itu kamari mah kalepasan hampura we. Cek RT lamun sakieu mah batur ge burung daraekeun. Itu ayo dikabehkan macam melodar nunggu singgah ke oh jangan salah kemari mah kan wajahna teh ayo nama bantuan cina kami naon cina bantuan kami wajahna maneh mah tong waka di calana helanan ku aing nek dijen promosi hela jadi urang iderken tah ayo nama di sinatan teh sakie jadi diiderken nya menang 14 kabupaten RT teh di calana diider-ider nepi ka tepuk bentuk pukuh kehujanan keanginannya itu cerah itu ayah nama jalanan isu wajahnya can kaider kabeh itu ayah nanti daikin biji telolkan karena pantona pak tak iya ayah nama sakyu gitu nya matak tinggalin Pak RT bilih tiacan di sunatan iderken gitu sejarahnya gitu ngahitanan teh nya bahasa Arab namina hitan perjuangan Prabu Kian Santang aduh babak belur sabar ratus jelema nu maot cara ngahitana nu ayeuna itu nya as awal-awalna mah kitu malah jaman sangsara mah kapungkur barudak beda di hitanan teh wae turan dikeum heula dibalong sapoe sabeuting da alat pan teh acan aya sakola can naluhur ayeuna mah alhamdulillah nu sarokola perguruan tinggi kana ilmu luas ilmu agama nya kitu keneh matak nyunatan budak teh aya turan inung bapana ge teu meunang milu pan ya teh syuk kabelah dieu bijil ti ditu teh geus dicalana deui we kunaon teteh ku barokah ilmu alhamdulillahnya baheula majang cilaka itu kuum hula dina lutak guleikeun budak teh tololkeun huluna we di balong teh aya we nasib hirup meureun isukan hirup tulus di sunatan itu nya nu kalepasan ngalelep mah nya eueuh sunatan na budak ge paeh matak nyunatan baheula mah kita umur 40 tahun 50 tahun papada gogorowokan ditarik sorana itu nya kabeh dianakeun beki alit malah lamun ningali kana sejarah nabi pang utami-utami na ngahitanan putra teh tilu dinten tujuh dinten paling sepuhna teh 40 dinten eta tiasa ngarobah engke budak teh bakal pasehat nyariosna pinter otakna upami di hitanan paling akhir 40 dinten di 40 dinten ka dia mah tergantung kumaha nu ngadidikna we jadi moal aya peningkatan itu nya aya di urang mah pan teu pati ludeungeun ayeuna mah nyancana kitu we engke pi dua poin deukeut kawin sunatan itu napa gede-gede teuing ah baya teu lila teuing aya barokahna we itu supaya di sunatan ayeuna teh minggu hareup teh pan aya barokahna gitu nya ngaraguan aki-aki wae mata hese nek dibebenerna ge eta teh kagedean ting nyunatan eta sejarah teh pada dasar hakikatna pola eta teh antu adul amanah ngislamkeun anu janten putra cekap ku di hitanan tebih keneh nembe bubuka nembe ngalaksanakeun amanah Allah yeun murang kalih teh diislamkeun ka dituna ilmuan itu eta teh kewajiban bapa ngelmuan teh ulah ujug-ujug budak teh langsung ke sekolah PAUD ke sekolah TK ke SD ke madrasah ai tanggung jawab bapa mana didik heula ku urang
sakabeh ilmu nu aya di urang teh ngalaksanakeun amanah didikeun heula. Terang urang bismillah bismillah. Kadituna teh terang dembe ka guru. Upami pengetahuan umum manawi sugandah jaman kiwari mah piraku teu apal ngitung teh hiji nepi ka 100 mah atuh nepi ka 10 di mana mogok urang sok ka sakolakeun. Ieu mah urang can ngajar bismillah bismillah acan langsung dikapaudkeun. Mana tanggung jawab bapa? Antu adul amanah teh tanggung jawab ka bapana heula. Itu da ibu mah nu tadi teh kanyaah kaduduh ngabantosan caroge. Tugas utama ti ibu teh aya. Itu nya teu aya tugas ibu ngadidik da moal bisa. Ibu mah ngadidik putra mah moal mampu. Naon mah gina lumsul qalbi emutanana halus. Lamun kanyaah kaduduh inung aya ngadidik mah moal bisa. Sok kararaoskeun ku ibu. Aina ibu gaduh artos nya. Penting pisan kanggo meser beas. Ngadengek-ngadengek budak cirik hayang jajan mah ludeng ibu mah burung dibikeun ka budak. Nya, da eta lumsul qalbi, lemes emutanana, moal tega. Bapana lamun budak ngeta duit ka bapana, memeh dibere dicabok heula. Cab duit lain ragrag ti langit, lain nyewa ngadidik ngaranna. Supaya hayang senang teh kudu aya bangga heula kitu nu baheula nya ari ayeuna mah ayaham paur ayeuna mah itu boro-boro tanggal teungeul nyentak bisa dituntut nya teh budakna bisi balageur weuna jelas taeta mudah-mudahan khususna ramana dibantos ku ibuna dina raraga ngalaksanakeun amanah nya syariat ka putra teh mudah-mudahan sing dipasihan kemampuan kekuatan ku Allah Subhanahu wa taala. Rupina sakitu menukapi hatur urayan anu sae sinjanten ilmu nu mangfaat barokah nu lepat nama abdi jalmi biasa moga-moga urang sadaya aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wabillahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.